Mak, oke malam mingguan ya jeung kabogoh ayeuna. Benar. Anjing mah yang malam mingguan mah matah nyiaran deui. Bukan yang malam mingguan mak, dong anak-anak muda. Ai boga kabogoh mah ajak we ka dieu ka imah. Aya sih mah kabogoh mah. Urang mana? Atau orang Muhara aya. Tuh ajak ulin ka dieu. Engke main rek ka dieu mah, yang kenalan jeung emak jeung bapak gala. Nya sok geura ka dieu bae. Tapi menang ya, arek alun-alun mak. Ya. Menang ulah peuting-peuting bae. Abah geus peuting. Keluar hareudang. Coba angin, rek kemana cicing? Hareudang, mana tiis-tiis ya. Aduh. Kayak geuring deui bae. Ah, hareudang kieu eh. Kabarana ieu barudaknya. Sakim. Kabaran si Hakim deh. Si Hakim eueuh. Satibi eueuh. Aduh, mending ngalempengan cangking lah. Aduh. Aduh. Assalamualaikum. Bah. Assalamualaikum. Bah. Assalamualaikum. Bah. Assalamualaikum, Bah. Sarek itu abahnya. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Weh, saya. Aduh, biasa apang ya. Ada tamu ya. Ya, mau di mana ya? Hatinya. Waduh. Pojok. Ai Aceng saha ieu? Apang. Ah, barekan saha? Bareka saha? Kan yang oke. Yang oke. Eh, lupa tanya tadi mah. Tadi mah aja emak. Emang iya sana gitu ya? Mau nama ieu kabogona. Oh. Lamun cek zaman kuari teh mah, kabogohna itu bebene abdi oke teh. Si oke lieur amat nih anak aing. Eh, anu salah ieu sigana ya. Salah kumaha, Bah? Itu lalieur ka abahna ge aduh. Lalieur kumaha, Abah? Aneh. Aneh? Heeh. Aduh, aing bicara nama anak aing ajur musibah ieu mah. Ih, musibah kunaon, Bah? Atuh lain gitu. Di tempat lagi tuh, aing si Oke, Oke, Oke. Iya mah konslet meureun si Oke ya, aduh. Teu salah pilih gitu anak aingnya. Ai ai Aceng sebenarnya kabogoh teh naon ieu? Ih, kabogoh. Kabogoh. Tos lila, Bah. Lah, percaya abah mah. Eh, si Oke mah ku abah geus dijodohkeun. Aduh, abah. Jeung saha, Abah? Atuh pokokna mah. Tapi teuing, Bah. Kasep. Ngomong nama cek Neng Oke cinta mati. Alah, itu mah gimana moal. Emang itu terus narita ka abdi anu hayangeun. Aing ge aing nu pati mah nu modar aing nu lieur ge aduh aing mikiran si Oke ieu kumaha ieu nya. Oke. Duh, ka mana teh? Tahuan dirinya. Ah. Neng. Tah, aku coba kabogoh bilang gitu. Buntakeun heula matana tah. Aduh, aing. Ih, mah, ieu mah kabogoh oke ka apa? Aduh, aing pusing aing si Oke ya. Aduh. Ih, mak. Aing kirana ya si Oke ya. Ih, kaprek tuh. Aya naon ya? Arek ka mana? Soalnya apa? Alah, aing teu kudu salaman lah, aing geus gagal we pokona mah lah. Piraku. Ini modal kieu. Anu konslet meureun. Pikiran. Mak, urang bogoh mah ka abang cinta mati, Mak. Abah gitu bogoh aing. Kumaha? Neng Oke bae. Asik. Mah mau bager, tah ieu sekarang mah. Aduh, asup. Asup aing mah lah pokona mah lieur. Atuh emak mah kumaha Neng Oke bae. Aing mah mau setuju bae. Mak, aku bogoh jasa ka abang. Asik. Ulah Cinta mati, Mak. Ya ulah ka atoh. Aing. Alah, kudu sisir-sisir lah aing. Pangkasep. Ajur-ajur bae geus kitu mah. Si Oke milu doang kitu. Geus teuing. Neng bentakeun heula atuh matana. Betanya nengnya. Geus bentar, Pak. Eh, kumaha geus cinta mati, Ari Pak? bogoh mah anak urang geus teuing lah. Ari kumaha deui. Urang cinta mati, Pak, ka Apang. Gimana, Bo? Kita mati jalan mana, Bo eta? Ka mana? Payun, sedap, alun-alun lah. Bawa ka mana, Bo lah? Ulah peuting-peuting nya. Ya anak mapan hiji-hijina ieu. Mun aing Ulah jauh-jauh lah. Ulah hayang ieu lah. Kunaon abah geus teuing. Urang Aing mah. nanti temisinkeun lah aing. Abah ya mata doangnya. Aduh, aing jadi mati doang kieu. Geus abah ulah ngatupruk bae. Aing ngatupruk Abah, kitu. rokokan rokokan apa? Bodoh aing lah. Aing Samsunya banyak. teu asup aing mah kitu mah. Diizinan bae di si mah lah aing. Geus hayu teuing. Alun nya neng ya. Iya, Ulah ka alun-alun, alun-alun. terus ka urang teh ngabakso, urang. Tapi yang jajan cimol ya? Oh, cimol atuh mun tinggi. Cimol. Terus jajan martabak telur. Martabak. Aduh, kumaha eta mah mama diizinan bae teh si Neng Oke dibawa kudu jelema ceuk kitu aing ah aing Geus gandeng geus teuing Cocok, anak. Ai bogoheun mah. Lain lain kitu aing mah asa para rubuh aing mah isin ka batur ka tetangga. Menangkeun Isin kunaon. anak urang menangkeun model kitu atuh. Geus teuing ieu abah ngatupruk bae. Ngatupruk kitu. Ai anak urang bogoh Ya, mah. doang Model kitu alus teuing. cicing ge. Doang doang aing kieu nya doang nu dipilihkeun ku aing nya teh si Oke aya hap dulu. Mau HP teh bukan dia, HP, HP bukan dia. Mana? Tuh, aing telepon ituna. Ih, iya abah. Iya bah ya. Ya. Ini kan dia anak abah ditelepon ya. Ah, halo, assalamualaikum. Ah, oke, iraha rek dia. Oh, mohon mohon. Tapi kayak diantos kira ka dia bae nya ku abah ya. Abah mah cocok yang iki. Tah, gitu, gitu. Saha deui eta bah? Cicing. Ah, mungkin mohon mohon mohon. Ya, diantos ku abah nya. Waalaikumsalam. Ya. Kayak kedeng tadi ya cenah teh. Tuh, tamu tuh, Mak. Waalaikumsalam. Hai, coba. Salam. Saha? Tah kieu mah. Ulah doang tadi. Kemudian di santoko lele dumbo. Ai tadi kunaon kitu? Tadi mana anjing ulah naonan sakali oh angkaan gitu mah. Duh, aing eta mah coba sepeda urang boga boga milik dicongcong kunaon ku buntang mah kitu. Tah modal kieu bentukna ya. Nu kasep. Atuh mah nyaho ieu anak mah anak urang boga kabogo model kitu. Atuh tiba heula bae ka ieu burung. Teu teu asup jeung abah mah. Ai mama mana ge yang pentingnya angeun ka anak urang. Ih, ieu si abah mah. Teu asup aing mah teu asup. Tah doang kieu mah. Kieu mah nu kasep. Karunya ya si Iki. Si kesel. Aku sampai lah timnya. Kesel. Lala jalilah jali, jalilah jali sampai di sini. Ikan betok, sambal terasi, gadis yang montok, banyak aksi. Jalilah jali, jalilah jali sampai di sini. Cikini si gondang dia badan begini lantaran dia ikan betok sambal tarasi gadis yang montok bau tarasi. Enggak dulu iya. Yang membawa anak orang. Anak orang ya, orang. Geus sababaraha tahun teu panggil aman. Bapak, eta sanes putra urang Bapak. Iya iya, eta putra urang Bapak. Iya, Pak ya. Eta mah eta mah. Ih, Bapak. Ih, ih, pas Bapak, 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 Bapak gerak Bapak ulah. Kata tetangga. Ih, iya Pak, putra urang Bapak. Iya, aya motor, motor saya. Tamu gitu. Coba ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Neng. Aku ini. Ya. Ieu saha? Nah, ieu martabak bangka mah. Salam mah. Atuh nuhun nya. Ieu mah martabak bangka, bangka warah mah ini. Ih, ngomong bae Abah. Geus teuing mama ka mamana ge. Aya anak urang bogoh mah. Resek emang. Emang ieu saha, Pak? Tah kieu Neng. Bener. Anu arek dijodohkeun ka Oke ku ku Abah. Neng neng keneh ka ieu ka Iki tuh. Iya, Pak. Aku bogoh na ka Abah. Neng atuh neng mah dipelek beureum ku aing Cinta mati, mah, Abah. Anak Abah ieu kumaha? Teu kumaha Abah? Aing kok bisa kieu. Mun dijodohkeun. Neng, Neng. Atuh tingali lah, tingali tuh, tingali tuh. Bandingkeun jeung ieu, bandingkeun jeung ieu. Kumaha coba? Kasepen ieu. Allahu Akbar. Mulia amat ya. Bogoh ka apa? Astagfirullahaladzim. Ayo mama saha los bae mama. Pelototkeun matana, pelototkeun, pelototkeun. Bae ieu bae. Astagfirullahaladzim. Ya Neng ya. Mun ieu bae ka apa bae. Mah coba kumaha tau. Anu Geus teuing lah mama. Anu bagi amun awal bogoh. Tapi ka iki mah. Geus teuing Abah. Geus mararabok. Milih mah anak urang. Lain liar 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 liar. Abah mah doakeun bae anak mah. Tuh aing mah can can asup aing mah. Mah deuleu ge nya. Neng neng, tempo matana pelototkeun coba tah. Eta tompel segede jengkol. Dulu. Ulah kitu Abah teuing. Bapak gitu.